Tah baraya ieu teh ka sawah tuh Ijah mapageun si Ijah cenah sieun cenah ku orai. Da orai mah moal unggal poe datang atuh nya, keun bae datang mah dipake ngonten atuh. Tapi euy si Ijah sieuneun ngajenten we di ditu tuh. Tingali tuh. Mana oraina oge? Ek diajakan tadi nama. Neng dengar deg-deg nya. Deg-deg kunaon ja? Sieun. Sieun nya? Heeh. Heuh. Ku si Ina. Mapageun. Hah. Mudah-mudahan ulah aya nanaon. Aya naon atuh lah, pira ge aya pare mah. Wah, moal aya nanaon. Ari kamari teh di mana atuh orang? Di dinya tah ngaringkuk di dinya. Oh, berarti ku abi teh rek katincaknya. Ada geus wareg mah orai mah moal ka jelema atuh da. Orai mah sakali makan. Geus nya. Nya engke deui. Ayo asmun katincaknya ngagodel. Sok. Sieun besti ya teh. Naon? Ah, Kang Dede, Ka dia, ka dia. Ka dia. Ka dia lah. Bari jeung sieun da ieu teh deg-degan. Bangun duaan ayeuna mah. Tah, moal aya nanaon jah. Yuk lah. Sieun sieun labu jaba deui. Wah, moal labu. Kan. Bismillah we yuk. Tah kieu nya ek konten teh euy, penuh perjuangan. Teh abi dibere milik. Di mana we da jalma mah wajib ikhtiar, wajib berusahanya. Keun we soal rezeki mah da geus aya nu ngatur. Asal urang daek berjuang, berusaha sakitu tah. Ah, capek oge eung. Jah? Ngadeg-deg. Ngadeg-deg. Heeh. Ngadeg-deg jah? Sieun ina taongan. Soak. Kok cenah moal mekelna naon aya teh mekel naon atuh? Teu mekel ieu mah. Ina taong di kolong saung bisi anu nyumput. Alah. Eta mah di Parno nya. Parno aya nu nyingsieunan nya. Nya bisi ieu mah. Moal. Orai ge teu diganggu, mah moal ngaganggu. Eta katincak. Ah, kertas. Da dietahkeun ngarempod teh. Tah aya badag ieu ngaleor.